si Darwinnya tika dulu catang irungna kan umur gitu saya tak cobalah ku yang di tangan angkat waduh si Darwin geus teu cager ieu ngadeuketan ka Bogoy. Euy. Kan hayang ditalipak amre gitu gua. Buat ari dia geus lulus sekolah, nek kawin teh nek gawe. Rek dia nanya-nanya aing, rek kawin rek gawe kumaha aing bae. Ya aing teu menta modal takan dia. Atau yang meleng gitu put, aing cuma nanya doang, atuh laju marah bae. Pugu aing kahayang mah gawe heula, hayang ngabahagiakeun kolot. Yang ngaritukeun bae hirup aing. Itu dia bikang ya put, najan kawin di Paraban lagi dia. Lain dia nu maraban, barang aing lalaki tanggung jawabna gede, dunyaran nafkah. Si Darwin dideulekeun aku yang makin ngejadi-jadi atuh hate aing meulit ieu mah doa. Heuh Win kadinya nama lalaki mah tanggung jawabna gede, kudu maraban pamajikan, makean pamajikan. Jabi kangge teu cukup ku cinta bae, kudu dinafkahan lahir batin. Kalau kadinya nama put, tergampang kita jadi lalaki, gede pun tanggung jawab nah. Moal anda lah kudu teangkeun ku aing. Mau kebal-kebal mah hate aing meulit ieu. Cobalah ku yang diteangkeun. Win, sebatas ini orang jadi babaturan. Kalau kayak malit dia. Wani dia dibureun aing ngadeukeutan ka Bogoy. Emang dia hanya kumaha teh aing. Ge sabar jo, ulah salah paham lah. Laju meuli teh burung tate kadang areuy. Oh ya tadi ya Hen, goreng-goreng cemburuan, ti mantap ta aing geus kujung-kujang dulu. Kurang jelas kumaha, jangan sekadeuleu ku aing pabeuleut doang areuy. Geus bisa dibohongan aing. Dia geus wawanian ngadeukeutan ka Bogoy. Nah dia bosan hirup. Atuh engke moal, ulah salah paham lah. Oh tadi ya Hen, datang-datang memarahan, gampang teh entah mau martabak. Aduh, lalanyu mah. Kan baruan pihak kakak berjualan. Aduh, mal endah ya ini mana yang akar perpatan. Jadi dulu. Boleh cepat. Duh, itu lagi cuma aja tadi. Malah deh kalau kan. Kamu dari sorangan, uang yang ngelawanin kampung murah. Bayar lah bayar. Kayaknya dia bos wawan yang ngerutkeun aing. Aduh, ini sahabat dia dia. Dek kemana ke cukur dia? Ya aing bos buker sel. Aduh, gua yang sarua karsel. Aing bini bos urang nenek Darwin brokal prokona. Ayo Bos si Antun tuh. Ayo siapkan kan yuk. Ayo. Kenan jangan jedok bae dok tuh kau. Oh iya dia apa cira macam blona. Ngomong ke sembarangan bae. Udah rek ulih satuan bae kasih ting blona. Pan dia mau ngomong gitu. Oh, itu ngomong bener bae. Oke, bos itu bener. Tan, ngomong-ngomong di buku gua tuh. Buku aing sarua bos teu boga. Teu gablek kuari. Kamu aja ada buat tebuan naon nih. Ayo mending lagi darun yang sidar yuk. Maju gandeng darah dia, aing rek balik di sini yang indung aing. Nah, gara-gara cungur dia, kebugan balik, Bang. Tulah nyalakeun aing dia geus tali pak wae dia. Baca ini balik, ngalir nang bang dia.
Aman ayahnya balik itu yang sore di kudu mupu erih deh. Woi, bos satu, naik kemana dia? Pokoknya naik balik, naik nanda ya. Kalau lu kebalik, ayo bentar aku yo. Dia ngomong gagal amat, nantinya wae saha? Emang dasar. Aing cuma ho. Dari ya bingungnya, teu nyaho aing. Pokoknya teu nyaho aing saha. Dasar dia bos satu pengguna naon. Ayo balik. Aduh, lalir amat ya hulu. Teka bogoh, teu babaturan halirkeun bae. Gara-gara tadi aing ngomong di si Darwin. Aing balik, si Hendy teu nganterkeun aing. Kuduna mah ngarti meureun, ting antik ngomong. Ya. Bagus lah sabudu.